Asin lamun orang nono ngabagus. Bismillahirrahmanirrahim. La saghirata orang nono dosa cilik iku maujud. Tidak qobalaka tatkala madhep ing sira apa adluhu keadilan Allah. Wala kabirata lan orang nono dosa gede iku maujud. Idza wajahaka tatkala madhep ing sira apa fadluhu karunia Allah. La saghirata idza qabalaka adluh. Teu aya dosa nu leutik mun dipapang ku keadilan Allah. Wala kabirata idza wajahaka fadluh. Sareng teu aya dosa nu gede mun dipadepkeun ku fadl Allah Subhanahu wa taala. Tadina hikmah nu ka-50 ieu musannif rek nyaritakeun 4 hal. Pertama ngabahas dosa leutik, dosa shaghirah. Nu kadua dosa gede. Nu katilu masalah keadilan Allah. Nu kaopat masalah fadl Allah, karunia Allah Subhanahu wa taala. Dina poe hisab apabila terjadi kiamat, maka idza qabalakal haqqu ta'ala bi adlihi wa jalalihi, apabila ada keadilan hak Allah taala kalawan keadilanana wa jalali sareng kebesaranana, sholat dulu kasoghair kabair, maka jadilah dosa-dosa leutik anjeun jadi gede. Jadi teu aya dosa leutik ketika eta dosa diadili ku Allah Subhanahu wa taala. Dicaritakeun ku ulama bahwa pangleutik-leutikna siksa engke teh ahli neraka dibere nincak sendal tina seuneu. Ketika ditincak eta sendal anu didamel tina seuneu, saking panasna nepikeun ka polona ngagolak. Nepikeun ka polona ngagolak. Kos kumaha cai anu digodong puncal-puncal. Jejerita, tapi eta sendal teu bisa lesot di sukuna. Eta sendal nempel teu bisa lesot. Maka salila eta sendal nempel dina suku eta ahli neraka, maka salila eta tubuhna terbakar, bahkan polona ngagolak. Eta kan siksaan pohara, tapi ternyata eta siksaan nu paling leutik. Ku gara-gara dosa leutik tentuna. Jadi teu aya dosa leutik apabila eta dosa diadili ku Allah Subhanahu wa taala. Makana urang kumaha carana supaya dosa-dosa urang ulah diadili ku Allah Subhanahu wa taala. Sabab lamun diadili celaka. Oke, sabalikna wala kabirata idza wajaha fadlu. Teu aya dosa nu gede bahkan apabila eta dosa dipadepkeun kana kamurahan Allah Subhanahu wa taala, sadayana terampuni. Tah, jadi payung urang bakal ngebahas kumaha carana supaya dosa-dosa urang ieu dihadapkeun kana kamurahan Allah sehingga dosa urang anu galalana eta teu ngamadarakeun ka urang. Salajengna wa idza wajahakal haqqu ta'ala bi fadlihi wa jamalihi. Tatkala madep ka anjeun hak Allah taala kalawan kamurahanana wa jamalihi jeung sifat kaelokanana. Sholat dulu bukal kabair, maka jadilah dosa-dosa gede anjeun shaghir, jadi leutik. Jadi dosa orang gede, bahkan numpuk berlapis-lapis. Tapi lamun dipandang aku karunia Allah, maka eta dosa-dosa gede jadi leutik. Bahkan balam tabqa laka sayi'ah,
bahkan bisa jadi tersisa dosa di diri anjeun. Bersih asup ka surga. Nah, orang tua Allah diberi kesempatan hidup di alam dunia, di antaranya nyata supaya bersih tina dosa-dosa itu. Kesempatan bikin bersih tina dosa di alam dunia. Sebab lamun dosa itu dibersihkan di alam dunia, teu aya cara di akhirat kecuali dia bodoh di neraka. Nauzubillahi min dzalik. Salanjutna urang nguningakeun ari dosa nu gede teh nu kumaha. Lamun urang terang dosa gede salian ti eta berarti dosa leutik. Ari dosa nu gede sanggeum ulama al-kabair ari ngaran dosa-dosa gede. Ialah kullu ma jaa bihi wa'idun minallah bi'adzabin fil akhirah. Tiap-tiap dosa anu datang kana eta dosa suatu ancaman di Allah kana siksaan ge fil akhirah. Jadi dosa anu diancam siksaan. Awalikum bihi uqubatul fid dunya atau digantungkeun karena eta dosa siksa di dunia seperti had, aya had. Jalma mabok di had 40 kali teueulan. Jalma zina di had 80 kali teueulan. Eta dosa anu ngawajibkeun had di dunia atau aya ancaman uqubah fil akhirah berarti eta dosa gede. Misalul contohna kalqatli di ghairi haqqin seperti ngabunuh lain hak. Ari ngabunuh hak mah kisos. Kisos mah teu jadi masalah. Eta pikeun pamerintahan Islam. Meunang ngabunuh jalma nu ngabunuh. Hukumna teh nyaeta ngisos kitu. Aya jalma ngabunuh diadili nya tanyaan saksi-saksi ternyata benar memang lagi masih pembunuhna, maka hukuman bagi jalma ngabunuh adalah dibunuh. Nah, ngabunuh jalma ngabunuh, ngisos jalma ngabunuh, bikin para pemerintah Islam pertama teroris, pertama ngabunuh kalawan hak. Aya deui ngabunuh garong di tempat, pertama ngaranna urang dapus soil. Eta ge teu dosa, aya garong asup ka imah urang. Berarti urang bela diri. Ya, urang bela diri. Urang ngabunuh garong di imah urang, teu dosa. Eta ngaranna dapus soil. Begitu datang eta garong asup ka imah urang, teu antapana deui langsung ditembak urang, cekor bae di dinya keneh. Teu masalah. Gitu. Eta mah ngaranna dapus soal talain ngabunuh eta imam ngabunuh teu kalawan hak di ghairi haqqin. Ngabunuh teu kalawan hak eta dosa gede. Sakumaha pangandika Allah wa ma qatala mu'minan muta'ammidan fajazaohu jahannam khalidan fiha. Sing sahaja manu mateni jalma mukmin sengaja. Jadi pembunuhan berencana muta'ammidan teh. Lamun garong asup ka imah urang, arek ngabunuh urang, rek merkosa garong, tuluy urang ngabunuh sengaja henteu. Di tempat. Eta dosa. Dosa. Lamun dipaehan geus lain di tempat mah dosa. Jadi lamun di tempat mah ngaranna dapus soil. Mun urang teu maehan bisa urang dipaehan. Teh, urang keur ngojek tengah peuting teu nyaho anu numpak garong. Nodong ka urang, nodong supaya urang eureun supaya motorna dibikeun. Cekel itu urang pesona tubleskeun ka manehna. Paeh kasih garong, eta mah ngaranna dapus soil. Teu masalah. Kumaha lamun aya paling motor kanyahoanana ge di urang, ulah bawaan teh watom dipaehan eta mah. Lamun maehan tetep urang ge bakal aya balasan di akhirat. Siap-siap. Lamun urang teu tobat, naudzubillah min dzalik. Teh eta dosa gede. Nah, tulian dosa gede kazina. Seperti zina, Allah ngancam dina Al-Qur'an. Wa may yaf'al dzalika yalqa asama, jalma nu migawe yang demikian itu maka ia terjerumus karena dosa besar.
wa dha'af lahul adzab, dilipatkeun bagina siksa ka dilipat-lipat yaumal qiyamah di poe kiamat, wa yakhlud fihi muhana, sareng kekal di neraka dengan terhina selama eta neraka masih aya. Sebab neraka ge tetep pada akhir nama neraka surga kabeh makhluk sirna bakal kembali kabeh urang ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Mada matis samawati wal ardh. Nah, eta dosa gede zina. Wa riba, seperti riba, dosa riba ieu lebih parah daripada zina. Nganggapna orang dosa zina lebih besar, padahal lebih besar dosa riba. Dawuh Nabi sallallahu alaihi wasallam, ad-dirham alladzi yusibuhu ar-rajul minar riba. Satu dirham anu dihasilkeun ku si lalaki tina hasil riba. Kitu ngagandakeun duit dan lain sebagainya hasil riba. Asyaddu min sittin wa salasina zaniyatan fil Islam. Eta dosana hukumanana lebih berat daripada 36 kali zina. Masya Allah. Ari satu dirham satu dirham di dia, satu dirham perak maksudnya. Kilogram lebih seetik. Ari sagramna perak 20.000. Berarti lamun kilogram 60.000. Urang usaha tina riba 60.000. Ketika orang menang duit 60.000, hanya 60.000. Eta dosana ternyata lebih berat daripada zina 36 kali. Masya Allah. Zina satu kali terus gede banget. Iya 36 kali. Saya riba di akhir zaman parah. Riba di akhir zaman kecil-kecilan sekali. Eta dosa-dosa gede rawahul Bukhari sakumaha anu diriwayatkeun ku Imam Bukhari. Nah, dosa-dosa gede eta seperti dosa naon tadi ngabunuh, terus dosa naon deui zina, terus dosa naon deui riba. Eta kan dosa-dosa nu gede. Mun dihadapkeun kana karunia Allah maka hilang. Moal ditanya eta dosa gede. Lamun dihadapkeun kana karunia Gusti Allah, bahkan walam tabokola kasayaan bisa jadi anjeun bersih tina dosa sehingga mencari mangga kana kasurga bae langsung. Masyaallah. Go bisa kitu eta mencari. Padahal orang di dunia pernah ngadahar riba. Nah, orang di dunia pernah riba aya jinah mah teu beureun. Man pernah orang riba. Tapi kade di akhir zaman loba zaman nu zina tapi teu ngarasa zina jeung pamajikanana zina. Pamajikanana ditolak diumbat deui berarti zina aya begitu. Wah pertanyaan. Anu nginjemkeun jeung nginjemkeun kumaha? Anu nginjem jeung nginjemkeun. Salah terus. Eta Mungkin beda pembahasan. Ya, nanyana di imah ulah ieu. Tah kieunya. Jadi dosa-dosa anu galede eta lamun dihadapkeun kana keadilan Allah, maka eta dosa dianggap leutik. Bahkan bisa jadi seperti anu teu boga dosa sama sekali. Ya Allah nikmat amat lamun urang di surga dipadapkeunana kana kamurahan Allah Subhanahu wa ta'ala. Milih mana tadi akhirat urang hayang diadili ku Allah apa hayang diberi kamurahan ku Allah? Lamun diadili dosa leutik jadi gede. Tapi lamun diamprokeun jeung kamurahan Allah dosa gede jadi leutik, bahkan bisa jadi tidak tersisa. Dicaritakeun kan di zaman baheula Rasulullah boga khodam. Khodam teh pelayan. Pelayan Rasulullah ngaranna Kirkirah. Ya kira-kira keur mah manehna khodam Rasulullah tuluy perang. Perangna gagal. Lain jelema berangan. Teuing sabaraha jalma kafir anu terbunuh dina tangan anjeunna. Gagal we perangna kira-kira. Ketika di suatu peperangan gugurlah kira-kira dengan terhormat.
gugur kira-kira para sahabat kabeh pada muji-muji ka kira-kira eta. Cek sahabat, masya Allah, kira-kira syahid. Arek kumaha teh ka syahid? Eukeur mah bujang Rasulullah perang membela agama Allah. Tetapi cek Rasul huwa finnar. Aneh kan? Cek Rasul huwa finnar. Perhatikan dan simak. Huwa finnar, kira-kira eta bakal aya di neraka. Sahabat kaget. Kok seperti itu? Tapi sahabat lebih percaya kalau ucapan Rasul daripada pandangan mata. Pandangan mata para sahabat kira-kira nawadan ka Rasul, kira-kira berjuang di jalan Allah, kira-kira perang membela agama Allah sampai gugur di medan perang. Kan menurut pandangan mata para sahabat syahid. Tapi cek Rasul huwa finnar. Anjeunna para sahabat lebih percaya karena ucapan Rasul, akhirnya dulu diteliti sampai benar boga kasalahan kira-kira. Ternyata kira-kira nyumputkeun selimut hasil rampasan perang teu disetor jenderal ka komandan. Kan kuduna mah urang ngarampas hasil rampasan perang teh eta pedang, tombak, panah, selimut, emas, perak dan lain-lain sebagainya. Eta kudu dikumpulkeun heula. Tapi katakan aya pembagian secara adil. Ieu ngarasa manehna capek perang, tulis selimut eta ku manehna disimpen keur pakeun dirina, disumputkeun. Bari jeung manehna teu ngarasa salah. Sabab manehna geus berjuang. Teu ngarasa salah. Nah, nu jadi masalah eta dosana mah dosa leutik tibang nyulim nyokot selimut doang. Bari manehna geus korbankeun nyawa, bener teu? Tibang nyokot selimut doang ngan teu kalawan gitu. Sepengetahuan komandan nyumputkeun selimut anu ayeuna kira-kira cilaka. Eta beneran kira-kira bisa cilaka sabab dihadapkeun kana keadilan Allah Subhanahu wa taala. Nah, sabab eta kira-kira teu ngarasa dosa, teu ngarasa salah sehingga teu menyesali eta dosa. Anjeunna merasa teu salah we. Gitu. Makana anu mantap juga mah lain tulang gede, tulang leutik. Bener teh? Jelema melakukan pembunuhan, nyeselna ke jurigna sabaraha taun tua. Jelema melakukan dosa-dosa gede, nyeselna lila. Tapi cuma ngomongkeun saeutik, ieu biasa-biasa bae. Nah, ternyata eta dosa anu mantap nyilakakeun ka urang teh, dosana tadina dianggap leutik ku urang. Sehingga kira-kira betul. Cilaka kira-kira huwa finnar. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tasalajengna ayeuna urang kumaha carana supaya urang ke di yaumil hisab tiasa mendakan kemurahan Allah Subhanahu wa taala. Supaya dosa-dosa urang ulah diadili ku Allah Subhanahu wa taala. Sabab dosa gede lamun dihadapkeun kana kemurahan Allah leutik bisa dihapus kabeh. Dosa leutik mun dihadapkeun kana keadilan Allah gede. Seperti kira-kira tibang nyokot selimut gede leutik. Nyokot selimut bari manehna korbankeun nyawa. Tuh kan dosa imbang, bener teh? Eta dosa leutik. Dosa leutik tetapi sabab dihadapkeun kana keadilan Allah maka celaka gitu. Makana hati-hati ulah ngagap leutik kana dosa. Salajengna qala ulama sang ulama munajeun hayang meunang kamurahan Allah di akhirat carana teh eta tilu. Carana baraha? Ayat tilu nu kahiji at-taubah. Nu kahiji tobat. Jadi ku jalan tobat maka dosa-dosa urang nu gede eta bakal dihapus ku Allah Subhanahu wa taala. Tobat itu diceritakan ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di zaman Bani Israel. Aya hiji lalaki jawara ngabunuh 99 jalma. Jadi ngabunuhna lain hiji ieu mah sabaraha? 99 geus waduh numpuk banget eta dosa. Setelah anjeunna ngabunuh 99 jalma, datanglah anjeunna ka seorang rahib. Nanyakeun apakah masih aya ampunan Allah pikeun dirina. Cek si rahib, ari kitu anjeun boga dosa naon?
kuring teh ngabunuh 99 kali. Cek si Rahim dosa anjeun gede pisan. Ngabunuh mah sakali ge gede banget ieu 99 teu aya ampunan pikeun anjeun cek Rahim. Akhirna kecewa lah si Jawara. Kapalan dosa Rahim dibunuh jadi 100. Eta dosa geus balapis lapis. Tuluy anjeunna bali dina kaayaan kecewa jeung bingung kudu kumaha ieu kena hareupan siksa Allah di akhirat. Tatanya lah anjeunna ka ahli kampung, aya eueuh jalma nu pinterna di alam dunia, tuluy dituduhkeun tu di daerah anu aya kiai ngaranna Kiai Agung. Urang Cikarang. Eta seorang alim sok datang kadinya, datanglah anjeunna ka eta kiai. Assalamualaikum, ya waalaikumsalam. Can ngomong geus merbe cimata. Geus sedih. Ditanya ku kiai kunaon ieu kuring loba dosa. Terus kumaha? Kuring teh aya tobat lamun kuring diterima keneh mun tobat jawab kiai diterima. Lamun memang anjeun hayang tobat ka Allah pasti diterima. Tapi kiai dosa kuring gede pisan. Sagede kumaha bae dosa Allah mah peduli. Sabab ampunan Allah lebih luas daripada dosa makhlukna, tetap diterima. Kuring geus ngabunuh, sanajan ngabunuh, kuring geus ngabunuh 100 jalma. Cek kiai sanajan salam dunia kabeh jelema dibunuh ku anjeun, tuluy tobat tetap diterima. Masya Allah. Boro-boro ka 100. Boro-boro ka 100 salam dunia jelema kurang diracun pae kabeh urang tobat diterima mah. Diterima. Itulah kemurahan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ngancek kiai maneh tong cicing di lembur maneh, sabab lembur maneh mah lembur garong, lembur pembunuh bayaran, lembur jelema teu bener. Jom berangkat ka lembur anu didinya loba ahli ibadah. Berangkatlah si eta jalma. Catepi ka lembur dituju di tengah jalan naon? Tengah jalan naon? Maka turun malaikat rahmat jeung malaikat azab perebut. Cek malaikat azab ieu jelema siksaeun. Sabab geus ngabunuh 100 jelema. Cek malaikat rahmat ieu jelema hampuraeun sabab geus niat rek tobat. Nah, sampai Jibril turun tangan mengadili. Akhirna hasilna eta jalma meunang ampunan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuh, diampunan. Dosa gede diampunan tetep wae. Hiji kita sesali dosa, lain dosa anu disesali kamari naon cenah upaya melakukan dosa. Nu kaduana lamun urang hayang dibere kamurahan ku Allah Subhanahu wa taala di akhirat sehingga dosa-dosa urang terhapus, as-sakho di dunia urang kudu berehan. Kudu berehan urang. Mun teh mah urang rek dahar sangu ngan sapiring-piringna aya batur datang menta ka urang kadaharan mulai didahar ku urang pikeun. Eta saho. Mencar asup saho santri biasa karo keneh tuluy aya nu datang menta dibere sareter can asup saho encan. Saho mah urang boga ngan sakitu-kitu nae nu menta dibikeun. Eta saho. Masyaallah. Sahabat benar-benar sahabat berehan. Para sahabat mah kabeh seperti itu. Sayyidina Ali boga roti ngan genep. Eta teh jeung dahar anakna, jeung dirina, jeung Siti Fatimah. Aya nu menta dibikeun kabeh. Dibikeun kabeh. Teh eta sahabat. Santri padahal di isuk lapar. Begitu menang rezeki, kakara karek didahar, datang babaturan urang. Manehna lapar deui sarua, menta kadaharan bikin. Atau datang menta-menta nini atau saha bae datang menta-menta, menta kadaharan urang dibikeun teh eta ngaranna sakho. Nah, lamun urang boga sifat sakho, maka dosa-dosa urang teh terampuni ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi can kaasup sakho boga biasa karung, aya menta-menta beres sare can kaasup sama bageur biasa. Jadi biasa begitu mau ngumpet apa ya loba. Urang boga duit kan 1 juta-juta. Dulu aya batur rek dioperasi ngabutuhkeun duit 1 juta bikin ku urang. Nah eta saho.
Berat amat, ya emang berat. Kan pikir ngehapus dosa berat. Dicaritakeun baheula aya hiji kiai ahli ibadah. Seorang kiai eta ahli ibadah. Teu boga santri tapi manehna ibadah di leuweung terus. Saula 40 tahun cicing di leuweung, teu nikah teu. Jadi pulang masantren teh eta si kiai teh langsung mangkat ka leuweung. Tos mah agung yang geus hayang ka awewe urang mah hayang ibadah bae terus. Begitu beres masantren, tafsir hadis kabeh dipahami, tuluy geus paham kana jati diri, urang nasati Allah ke bakal kembali ke Allah, waktu ayeuna teu disia-siakeun, pikeun bersambung terus jeung Allah. Maka kalau aku sapoe 2 poe 1 tahun sampai 40 tahun pagawean teh beurang puasa, penting sholat, sapanjang waktu dikir jeung Quran hebat betul. Pas menang 40 tahun akhir cerita anjeunna turun gunung keluar di tempat ibadah nempo awewe geulis banget jelema ngora cicing di leuweung begitu nempo awewe geulis kos kumaha teh keluar ti gedogan kan cuma cingung waduh geulis amat kitu kuat akhirna eta awewe digupay tuluy nyamperkeun tuluy ngobrol daekeun ka si awewe teh. Nah, dina kisah dicaritakeun 6 malam dibayar eta awewe teh 6 malam. 1 malam 2,5 juta. Kali 6 malam 15 juta. Berarti si kiai eta 6 malam berzina jeung si eta wanita. Kumaha hasilna? Maka ibadahna 40 tahun eta hancur kan. Ibadahna 40 tahun bubuk itu tersisa. Sia-sia. Imanah hilang ketika eta. Sanggeusna 6 malam si eta we pamitan kan. Geus ngagendol duit 15 juta pamitan kan. Pamit dadah makasih cenah gitu. Pelacur mokos kitu, lain pelacur sebenarnya mah, ya, kan eta mah geus kudu kitu bae kadadiana. Begitu eta awe ninggalkeun, si kiai ngilang hidayah deui si ustaz eta. Ngahulang manehna ya Allah Gusti, ibadah abdi 40 tahun beang kan hanya 6 malam Gusti. Nyesel anjeunna nyesel. Begitu nyesel sampai hatena merasa sakit. Kos kumaha jelema kaleuwih kawin sakit teh. Saudara, urang boga duit dengan samiliar-miliarna leungit kabeh. Beungham teh. Beungham kan? Urang boga duit yang sakit kituna leungit kabeh beungham. Ieu ngumpulkeun amal 40 tahun berat apa ringan? Berat beak kabeh hanya dengan genap 6 malam. Ya Allah, geus kitu mah we da mangkat deui, balik deui ka Saratina da eta mah pelacur. Ya Allah, nyesel si ustaz eta nyesel, si kiai teh nyesel. Da sarua surga mah lain bikin kiai, bikin jalma anu takwa. Tuluy akhir cerita. Eta si kiai disauk boga roti ngan dua-duana. Boga roti jeung dahareun manehna teu didahar. Melemu bae aing kok jadi kieu. Atuh arek kieu mah geus teh ora kawin tong kagok dua sakalian. Gitu nya. Tong kagok ieu kudu kawin ti ngomong ora cicing di leuweung kunaon. Di akhir hidup seperti ieu nyesel sehingga dahar dahar aja. Torojol aya nu menta-menta eta liwat ka dinya ka sauna. Assalamualaikum. Salam. Nami ieu mimi candahar eta aya roti cah. Hiji mah teu mahis. Nu menta-menta tak kitu dibere hiji teu mahis cenah. Cokot kabeh jeung karena geus sayang dahar. Eta rotina padahal jeung dahar manehna dibikeun kabeh. Tuluy si eta kiai dina cerita maot. Maotna kan jelek eta, bener teh? Maotna jelek, anjeunna teu kawin-kawin aca, ibadah 40 tahun, setelah 40 tahun berzina dengan seorang wanita 6 malam. Tuluy manehna di akhirna memeh maot sedekah roti 2.
Nah, setelah maut dikisahkan ke para ulama, kayak di kue kiamat, kain bikin terus kain bikin ulama bilang, mayoritas ulama memimpikan eta kiai dihisab. Pas dihisab ternyata ibadah anu 40 tahun beak kabeh. Kudu sajina genep penting beak kabeh teu boga amal saeutik-eutik acan. Nah, begitu ditimbang aya roti dua eta dulungan. Eta jina genep penting ereh roti dua eta. Masya Allah. Sabab manehna bikin roti emang boga roti nana sakitu-kituna. Ya itulah sahok. Namun orang kan boga kadaharan kan sahok dia anu eta di hideung mah. Moal kan? Tah sahok mah urang rek ngahuap aya eta bikin eta sahok. Jadi geus ka korek di hate teh saeutik. Aya nu minta ka urang, Assalamualaikum, salam, aya naon ieu santri minta biar cek masak bere. Ganti poe datang deui bere. Unggah poe datang bere terus. Hiji waktu urang kan boga saleta-leterna. Jeung urang torojo santri, Assalamualaikum, waalaikumsalam. Enak dah? Henteu mah atuh. Ieu rek masak lo beres. Tara ketumpek. Sakalian kan jeung gidina bawalah geus. Lain nyokor lain bisi teu boga gidi. Jadi urang teu mikiran diri urang. Mun aya nu menta bikin kabeh eta saho tah saho eta jadi sabab penghapus dosa. Si kiai tadi anjeunna masuk surga ku gara-gara naon? Ku gara-gara saho. Ku gara-gara berehan. Lain roti na eta nu mahal, sahona dina hate. Geus pokona mah urang mah penting batur deh eta sahona. Saratnya urang sedekah roti sak kontainer atuh lamun urang kabeulina 10 kontainer mah can asup saho. Saho teh seperti itu, masyaallah. Malaikat ge ningali santri indah, ketika ningali santri lamun tua ageulakeun babaturan. Indah eta katingalina nya. Urang boga sesuatu aturangan saeutik babaturan kabeh didieukeun. Ayo maka tulang babarengan, Masya Allah. Eta itu saho ngaran. Akhirnya eta kiai selamat gara-gara naon? Saho ngan eta kiai boga sifat saho gara-gara ibadah 40 tahun tetep itu kene. Lamun lain ahli ibadah mah tetep moal boga sifat saho tetep ibadahna tetep henteu sia-sia. Ku sabab ibadah manehna 40 tahun, pahalana ibadah mah geus bea, ujina genep malah. Ngan efek daripada ibadah hatena leuleus sehingga anjeunna mentingkeun kepentingan batur. Tuluy anjeunna saho berehan, boga roti yang dua-duana aya nu minta didikeun, akhirna selamat. Makana urang tong ngaremehkeun ibadah. Tetep ibadah eta lamun urang dijalankeun secara ikhlas, sekalipun ibadah eta di hiji waktu kadang gugur ku dosa-dosa urang, tetep efek baikna aya kana rasa urang. Salajengna anu katiluna lamun urang hayang menang karunia Allah di akhirat, hubbu man ahabbahullah, cintailah orang yang dicintai Allah. Urang cinta ka ulama cinta teh. Cinta ka Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, cinta ka Syekh Haji Abdul Muhim Famijahan, cinta ka Syekh Syarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati Cirebon, cinta ka para ulama-ulama anu memang geus masyhur kawalianana. Tuluy cinta ka guru anu ngajarkeun ka urang satu persatu tina ayat-ayat Al-Qur'an. Dimulai urang teu ngarti nepikeun ka ngarti. Ketika urang males, urang dirayu-rayu nepikeun ka semangat. Tuluy urang cinta. Itu adalah sesuatu anu mantap ngajadikeun urang ke di poe kiamat meunang karunia Allah. Aya hiji pameget datang ka Rasulullah naros, ya Rasulullah, kaifa tara fi rajulin ahabba qauman wa lam yalhaq bihim. Kumaha pendapat Kangjeng Tuan ya Rasulullah tentang hiji lalaki anu mencintai jalma anu soleh, kaum anu soleh, tapi walam yalhaq bihim manehna teu bisa beramal seperti eta kaum. Eta pamaya urang tos cinta Qadir Al-Jailani
cinta ka saha ka Syekh Abdul Qadir tapi amalan teu ka Syekh Abdul Qadir. Hari Syekh Abdul Qadir mah masantrenna 25 tahun teu balik-balik kurang mah 25 topoe balikna 10 kali. Geus beda kan? Syekh Abdul Qadir mah masantren 25 tahun teu balik kurang mah masantren 1 tahun bulan balik. Beda masantrenna. Dulu Syekh Abdul Qadir lamun hitut anjeunna mah wudu, lamun mijeun adus. Eta Syekh Abdul Qadir. Pokona mah lamun mijeun tengah penting adus teh. Ya, waduh ini kuamat. Sabab anjeunna hayang bebersih. Apalagi nyimpi jima beres adus na ge. Ulang-ulang baribadah salat. Eta tareka Syekh Abdul Qadir. Urang cinta ka Syekh Abdul Qadir, ya Allah hebat aman. Setiap hitut wudu, setiap mijeun halus. Tapi orang teu nurutan. Ya, boro-boro hitut leutik, hitut gede ge bari seserian kana urang kan. Henteu ngalah wudu, henteu nurutan. Tapi cinta doang ka Syekh Abdul Qadir. Syekh Abdul Qadir mah baju anu dipake aya nu resepeun, tuluy anu menta dibikeun. Lamun orang dibikeun moal. Moal. Tapi orang cinta ka Syekh Abdul Qadir. Kumaha tah? Qala Rasul al-mar'u ma'a man ahabba. Seseorang eta ke di surga bakal bareng jeung jalma nu dicintai ku manehna. Urang cinta ka Syekh Abdul Qadir tapi salatna teu ka salat Syekh Abdul Qadir. Syekh Abdul Qadir mah salat malemna 1000 rakaat. Setiap rakaat mah lamun maca kulhu 100 kali maca kulhu. Lamun maca kulhu 100 kali. Sarakaat teh kulhu. Allahu subhanahu 100 kali. Ruku sujud nangtung 100 kali eta kumaha macana wallahu a'lam. Anjeunna mah beda da bali kutub ya. Geus lain raga anu ibadah, lain hanya raga tetapi rasa jiwa anu ibadah. Dan jiwa ma'asana di Allah subhanahu wa ta'ala sehingga punya kemampuan terbatas gitu. Jadi sholat Syekh Abdul Qadir sholat sunat 1000 rakaat kadang satamatan dulu sholat sunat kita ugal malam gitu terus orang mungkin bisa berkata atau orang cinta ke Rasulullah tapi menurut maka Rasulullah itu bisa benar gak? Cinta ka Rasulullah urang teu bisa nurutan Rasul. Aya 3 perkara anu ku Rasul dipikir resep tina dunya urang. Nu kahiji cek Rasul kaula resep kana sesengitan. Urang bisa teu nurutan. Bisanya kalau mereka ngaji make sesengitan, rek salat make sesengitan, ulang ngaji make pakaian kamari. Hari cicing dihadap kipas. Aku melompok kabeh kabagian bauna tahu lagi tuh urang pake sesengitan eta bukti cinta urang ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nu kaduana anu Rasul resep al-mar'atu shalihah, wanita anu saleh. Bisa teh bisa eta mah gampang macari resep ka awewe saleh mah gampang. Nu katilu wa inna qurrata aini fis shalah. Kamu mah kami mah ayatina sholat cek Rasul. Nu katilu sholat. Jadi Rasulullah represif nate sholat. Jalan-jalan nate tamasya nate sholat Rasul lamun sholat teh eta teh sesinanan Rasul. Pertama orang teu bisa nurutan tah. Tapi orang cinta ka Rasulullah tetep ku modal cinta doang urang bakal bareng jeung anu dipika cinta ku urang di akhirat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para sepuh jamaah sadayana singkatna dina ieu pangaosan musonif ngabahas bahwa dosa-dosa eta tong dipandang leutik. Kabeh dosa gede lamun diadili ku Allah Subhanahu wa taala. Ketika urang boga dosa nu gede tong leutik hate. Sabab kabeh dosa leutik lamun dihadapkeun kana kamurahan Gusti Allah. Kali urang yang cara gimana cara supaya mengamurahan di Allah Subhanahu wa taala. Cara nu kahiji nya eta urang kudu tobat
sesali sesalina lain dosana nu disesali tapi upaya urang nyieun dosa urang eta nyieun dosa ngupayakeun aduh macam-macam upaya ta eta sesali urang upaya eta teh nya tuluy nu kaduana kudu boga sifat saho berehan lamun keur teu boga duit dioda sidengah ka santri ta eta saho eta gitu. Jadi lamun keur teu boga duit sedekah. Urang kan lamun keur sedekah teh ya alhamdulillah aya milik leuwih sedekah. Jadi lamun keur teu boga duit sedekah saho. Gitu. Komo meureun lamun keur loba duit keur teu boga ge sedekah. Tuluy nu katiluna nyaeta cintailah orang yang dicintai Allah. Alhamdulillah urang sok jarang ka para ulama. Gede insyaallah santri tos hawalan Syabul Qadir bade jarang ka makam Mas Sempur, Mama Tu Bagus Bakri, terus ka mana deui? Ka guruna Syekh Nawawi, Syekh Yusuf Sambalaweni, terus ka Cikundul nya Raden Arya Wiratanu datang. Terus ka Sagabuana ka makam Mabudah Praji Sakti Jaya Subanglarang. Jangan didorong kurasa cinta, didorong kurasa mahabbah, kurang cinta ke para ulama. Lain di ditu rek mentah hayang diijabah, atau mun rek barang penta mah cinta teu asli, bener teh. Aya geura lamun rek barang penta cinta asli teu asli, jadi jalan tok barang penta di makam-makam bebeja. Tuh, bebeja ke makam abdi arek meuli sawah. Tuh, arek nyieun warung, arek kawin bebeja. Tuh, abdi geuring teu cager-cager. Lamun anu di makam jalan ngomong, pasti ngomong kieu, manehna teu cager-cager dihirup keneh, komo urang geus dihirup acan. Gitu. Para sepuh jamaah sadayana nu pina di alam cekap saja, wallahu a'lam bishawab.